Simkuring rek nyaritakeun baheula aya hiji raja, Raja Kosal. Eta Raja Kosal anu kaceluk ka aun-aun kakoncara kajana pria. Raja Kosal teh anu galak, anu poek bulan tanggal 30-na teu nyaho kumaha carana ibadah kanu kawasa. Padahal manusia teh didamel ku Allah. Sajaba ti manusia, bumi jeung langit anu sakitu ahengna, jeung pangeusina anu sakieu poharana. Anu mawi manusia dibere akal sampurna teh gunakeun. Moal aya dadamelanana lamun teu aya nu ngadamel. Bener kitu saderek? Moal aya speaker lamun teu aya nu nyieun speaker. Ngan speaker jeung nu nyieun moal sarua. Tah urang oge makhluk Allah jeung Allah teh moal sarua. Aya manusia mah aya nu beureum, aya nu hideung, nu jore, nu kasep. Allah moal sarua jeung makhluk. Geus lamun aya jalmi naroskeun ai Allah di mana ayana. Atawa beureum atawa hideung. Jawab Allah teu beureum teu hideung sebab memeh aya kecap beureum hideung Allah geus aya. Lamun aya nu nanya Allah apa di luhur apa di handap? Jawab Allah teu di luhur teu di handap sebab memeh aya kecap luhur handap Allah geus aya. Kitu we para sadiri. Tah ieu Raja Kosal anu pinuh ku kasombongan jeung katakaburan, ngabogaan rasa boga nagara pang maju-majuna, boga rahayat pang insap-insapna, subur cek manehna makmur, aman gemah ripah loh jinawi, tekurang sandang pangan, bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah, pamajikan denok, sawah ledok. Teka caritakeun kasombongan I Raja Kosal anu berang peting omongan anu metak luar tina palaturan agama-agama Islam. Kacaritakeun aya hiji deui nagara anu dirajaan ku Raja Kasi. Pangaruhna anu utami sakabeh masyarakat tunduk kalayan taat kana palaturan eta si raja. Anu deudeuh nyaah ka masyarakat, kaceluk ka aun-aun, ka koncara, ka jana pria. Jujuluk adil palamarta, lengahing gilang kancana, nganggo makuta binu kasiri tina retes ing sosoca. Asta gangga wiratanu perta asta. Asta panangan gangga iku banyu wira arane wong pinter tanu iku mangsi perta iku kalam. Ari ciri jelema pinter mah aya leungeun aya mangsi aya kalam curat coret bisa nulis aya bacaan batur. Tayeuh Raja Kasih teh anu sobar nu tawakal ka Allah. Masyarakat dibawa kana jalan kaselametan dunya rauh akhirat. Masyarakat digemorkeun supaya arah ibadah ka Allah. Sebab ceuk Raja Kasih teu sapati-pati Allah ngadamel jin jeung manusia, angin kudu arah ibadah kabeh ka Allah. Nagarana subur makmur, aman gemah ripah loh jinawi. Jauh kaayaan nagara Kasih jeung nagara anu dirajaan ku Raja Kosal. Pembangunan leuwih maju, hasil sagala rupa tina katanian boh tina sagala rupa leuwih maju. Alhamdulillah pala saderek Raja Kasih anu dipake ka deudeuh, dipake ka cinta ku masyarakat. Barang timul Raja Kosal timul hatena sirik pidik jahatna ampir rek dilaksanakeun kajahatanana.
tah kitu lamun manusia kurang tina didikan, didikan agama teh timul akhirna panyakit sirik pidik, kianat nyata kabatur. Raja Kosal timul pikiran sirik, sedengken dosa sirik dauhan Allah dina Al-Quran panggede-gedena dosa. Inna sirka la zulmun azim, dosa sirik nupang gede-gede. Numawi urang mah sebagai manusia nu beragama Islam koma timul pikiran sirik pidik pa. Jail kaniaya kotok meting balung kulit hianat kabatur koma Islam mah kudu bersih. Iraja Kosal pikiran anak kotor timul sirik pidik, boga pikiran rek ngerebut kanagara kasih anu keur timul kasuburan kamakmuran anu nuju majeng pembangunan naon oge alhamdulillah bergerak masyarakat kabeh ku hayang baroga amal membangun nagarana. Tapi urang pala saderek jigana nu teu nyaho kana amal. Merdeka geus 33 taun jigana caricing bae para pamimpin nyontoan, para pamimpin geus ngajak supaya masyarakat baroga amal. Dulur sakali deui mikirlah, hayu urang bangun ieu nagara. Ya nincak kana pelita anu katilu saderek. Anu salajengna ya Raja Kosal ngaluarkeun reka pedaya, reka akal, pedaya pinter sakabeh bala tentarana kabeh dikumpulkeun. Barang geus kumpul eta Raja Kosal bar pidato dipayuneun balad-baladna. Sakabeh balad. Urang geus pinuh ku kagagahan. Subur memang keur subur, tapi supaya leuwih gagah, supaya leuwih subur, supaya leuwih lega daerah urang, urang rebut nagara kasih jang. Akur, akur kabeh. Jadi rahayatna balad-baladna rek dibawa kana jalan anu teu bener ku Raja Kosal. Anu akhirna pak nyuratan ka Raja Kasih. Lamun anjeun wani hareupan ieu kami. Lamun anjeun teu wani segera pasrahkeun ieu nagara. Paladirin Raja Kasih nu sami-sami jeung masyarakatna anu tawakal ka Allah sajroning ngabangun ieu nagara teu wani ngantunkeun ibadah saperti salat. Masyarakat anu keur tentrem ayam tiis cepil herang panon Gusti aya nu rek nyerang ti nagara Kosal. Raja Kasih ngumumkeun ka sakabeh para menteri, ka sakabeh para pati yen urang bakal diserang ku Raja Kosal. Masyarakat sing sobar sing tawakal ka Allah. Ya kaula rek nyieun bentengan di sakitar ieu nagara Kasih. Ngan kaula pasti bakal lolos ti ieu nagara. Raja Kosal burung gejul moal dilayanan ku kaula. Kula masrahkeun ka Allah, pasti kula lolos ti ieu nagara. Kula mual saruana ngayakeun peperangan karunya ka masyarakat. Raja Kosal sapara kanca gegeden-gegeden tokoh-tokoh nu aya di nagara Kasih. Diiring ku Raja Kosal lolos ka leuweung anu pohara Raja Kosal. Asup Raja Kasih lolos ti eta nagara. Raja Kosal anu maksudna rek asup ka nagara Kasih. Siap-siap sakabeh balad-balad Raja Kosal sebab aya rupa bentengan di sapeuatas nagara Kasih. Anu ayeuna eundeur-eundeuran senjata sora jamparing jeung sabangsana ngahantem kana bentengan.
barang disergap ku Raja Kosal kabeh baladna turun kana bentengan si horeng bentengan kosong daya jalmana. Raja Kosal nyerang anu nyatana dina bentengan teu aya para saderek perlawanan. Raja Kosal geus ngeborak-gebugan rasa gagah. Jelas aing bakal menang ieu peperangan. Anu akhirna dieusi ku Raja Kosal. Raja Kasi jeung sakabeh para menteri, sakabeh tokoh-tokoh geus aya di leuweung kabeh. Teras Raja Kosal ngumpulkeun sakabeh rahayatna. Teras eta teh masyarakat nu aya di nagara Kasi. Raja Kosal ngumpul-ngumpulkeun masyarakat. Ngababagi duit sagala rupa supaya tunduk taat rahayat nu aya di nagara Kasi ka Raja Kosal. Ngababagi duit ka masyarakat supaya tunduk patuh kana palaturan manehna. Malah ngayakeun pesta tujuh poet tujuh peuting naon rupa kasenian anu dipake karesep ku masyarakat ditanggap kabeh. Bari jeung ngaur-ngaur duit eta Raja Kosal, kumaha kajadianana? Sakabeh rahayat teuweuh nu dongkap. Pesta anu sakitu ramena tujuh poe tujuh peuting, tapi rahayat sama sakali eueuh nu hadir. Raja Kosal ngarasa bingung, rahayat kamana eueuh nu hadir. Jadi Raja Kosal ngababagi duit ka rahayat supaya tunduk kalayan taat ka Raja Kosal. Sajabati ngababagi duit Raja Kosal ngayakeun pesta tujuh poe ma tujuh peuting. Sagalana kasagala kasenian dipanggil ku Raja Kosal. Naon anu dipake karesep di eta ku eta masyarakat. Tapi kanyataan rahayat tetela eueuh nu hadir. Bingung Raja Kosal, rahayat sama sakali teu anu hadir. Anu akhirna Raja Kosal manggil ka para pati. Hei sakabeh para pati, ya kula teka harti masyarakat eueuh nu hadir. Hei sakabeh pati, coba kontrol ka lemur-lemur, kontrol ka tiap RK-RK, ka RT-RT. Ya kamana masyarakat eueuh datang ya? Kabeh para pati gagaden bawahan Raja Kosal nyilidik ka masyarakat nu aya di kampung-kampungna kunaon make teu halaladir. Barang kabeh dipapai masyarakat nu aya di kampung kabeh keur nonggeng carerik jeung cerikeun rajana anu lolos ti eta nagara. Sakabeh rahayat barang ditempo. Kayaan masyarakat nu aya di kampung-kampung keur ceurik, keur sedih. Ceurik nyeung ceurikan rajana anu dipake ka cinta Raja Kasi anu lolos ti ieu nagara. Kabeh pada neda-neda kanu kawasa Gusti, muga nyalametkeun ka pimpinan abdi. Anu jadi pokok Raja Kasi sareng kasa rencang-rencangna anu jamingpin di ieu nagara. Muga Gusti nyalametkeun, muga Gusti masihan kasobaran jeung kakiatan. Jadi kabeh keur sararujud keur ngadoakeun ka Raja Kasi kana pesta geus teu nolih, kana kasenian geus teu hayang ngadenge.
kuayana cinta-cintana masyarakat terhadap rajana Raja Kasih. Kalayan muncerayana suara gumuruh maraca solawat, kaberkahanana muga-muga dilimpahkan ka Raja Kasih anu nuju maleleweungan. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atil yaqin agyar wa miftahi babil yasan sayyidina Muhammadinil Mukhtar walihil athhar wa ashabil ahyar adadani amilahi wa idoli sing ala prakwe ieu Raja Kasih dileuweung dahar geus sakapanggihna. Pakaian geus cumplang campling, kaluargana iwal kita wakal sobar ka Allah, kaluargana Raja Kasih. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atir yaqil agar wa miftahi babil yasan sayyidina Muhammadinil Mukhtar walihil athhar wa ashabil ahyar adadani amilahi wa ifdoli. Raja Kasih leleuweungan nete banurungsit mapai-mapai padang pasir. Sadayana para gegedean bawahan ti nagara ti Raja Kasih susah balangsak kaayaan di leuweung. Tetapi memperjuangkeun nagara nyaah ka masyarakat teu leuh pinuh ku kasobaran bari jeung tawakal ka Allah. Anu akhirna pala hadirin, ieu Raja Kosal anu kacaritakeun manehna anu keur ngadudukan ngabogaan kakawasaan di nagara Kasih bingung ku sebab rahaya tetep ceririk cinta ka raja. Raja Kasih anu lolos ti eta nagara, tah anu salajengna pala hadirin, Raja Susumar ngayakeun saembara saha-saha anu bisa nyangkalak Raja Kasih, maehan Raja Kasih ku kaula baris diganjar, baris dicumponan kahayangna. Naon pamenta manehanana ku kaula baris dicumponan asal bisa nyangkalak Raja Kasih atawa maehan Raja Kasih. Anu airna eta Raja Susumar ngayakeun saembara dulur-dulur saha nu wani nyangkala ka Raja Kasih nya eta maehan ku kaula baris diganjar. Naon pamenta anjeun kukula rek diturutkeun. Kitu omonganna Raja Raja Kosal. Anu akhirna pala sadere, aya hiji sudager katewak ku Raja Kosal, harta kakayaanana dirampas kabeh. Cek Raja Kosal pasti anjeun teh rek ngiriman kadaharan ka Raja Kasih. Cek sudager teu pisan-pisan Gusti, ulah ngomong anjeun, ayeuna harta kakayaan anjeun dirampas ku kaula. Kalayan anjeun oge ditawan ku kaula di penjara iwaktu.
Eta sudah gar ngabangingik nangis bae harta kakayaanana sadayana dicanak ku eta raja kosang. Kalayan manehana anak ayah di penjara. Aduh Gusti, awak aing dihukum bana aing sadayana dicokot ku raja kosa. Kulantaran aya sayembara kitu raja kosa sudagar ngomong kieu, Gusti, abdi sanggup nyangkalak raja kasih, sanggup abdi maehan raja kasih asal abdi dikaluarkeun ti ieu tahanan. Oh, jadi mana sanggup? Sanggup Gusti. Lamun bener anjen sanggup dikaluarkan ku kaula. Berangkat anjen, teangan raja kasih, paehan, cangkalaku anjen, pamenta anjen, sakahayang anjen, ku kaula baris dilaksanakan. Jadi sudah gar bisa keluar. Kulantaran manehanana ngaluarkeun reka pedaya, reka akal pedaya pinter eta sudager. Geus kaluar mah aing daek teangan lamun sangeuk ngaringkuk aing di leuweung. Leuweung ceuk sudager. Ulah banda aing dirampas, awak aing ditalian. Leuweung we aing aing kieu mah yeuh. Oh, tapi ceuk sudager lamun beunang iraja kasih pulang deui modal aing yeuh. Lamun teu bisa maehan, kudu bisa kabawa. Ya, sudah gara aprak-aprakan di leuweung. Pakaian cumplang-campling. Anu maksud hayang kapangih jeung ngaran raja kasih nu mahna jalmana nyaho ngaran tamu. Anu di leuweung. Balangsak teu kira-kira. Dahar sore henteu isuk. Terkadang 2-3 poe teu manggih dahar. Terus raja kasih kapangih jeung hiji sudager anu keur balangsak eta sudager oge. Aratalibadunya wa intala umruhu wa nala minadunya sururon wa anama. Itu we keur ngupahan maneh eta sudager. Kabanin bana bunya nahupa akomahu falamas tawamakod banahu tahadam. Tuh kamana yang lempang cecudagar. Leleuweungan maningis sabar-baraha bulan ya. Balangsak ieu kulataya hinggana. Raja kosal anu zalim, harta kakayaan kaula dirampas kabeh. Anu akhirna tetep mapai-mapai leuweung eta sudager. Aratalibadunya wa intala umruhu wa nala minadunya sururon wa an'ama. Kabanin bana bunya nahupa akomahu falamas tawamakod banahu tahadama. Sudah gara prak-prakan di leuweung, barang dahar sapangih-pangih. Aya pupucukan-pupucukan di dahar. Raja kasihnya kitu keneh sapara kanca susah pala saderek di leuweung. Tapi sobar we tawakal ka Allah. Sebab jelema anu sobar anu tawakal ka Allah, ku Allah baris dipasihan pitulung. Naon sababna? Dauhan Allah dina Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Anu akhirna kumaha pihartosenana jelema kudu sabar kudu tawakal ka Allah Subhanahu wa taala, nyaeta wasta'inu bisabri wasalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Wallahu alam bimuradi. Dauhan Allah kudu garancang marenta tulung maneh ka kami bisabri kana kasabaran dina lapangan mana bae ge kudu sabar, terutami ibadah ka Allah nyatana salat. Sebab urusan salat lakabiratun berat hawana illa 'alal khashiin, angin jalma anu husu anu kenging pitulung ti Allah Subhanahu wa taala. Tahan mawi kaum muslimin anu geus ngarasa ngaku beragama Islam koma ulah wani ninggalkeun salat tapi hawana berat, padahal ngan 10 menit eta salat tapi hawana hese, ai hayang maka surga kabehan tapi sholat nu 10 menit gehese. Aljannatu hupat bil makari, jalan ka surga diregangan kurupa-rupa regang bae. Ai gapleh anu samalam suntuk eueuh alasan eueuhna, yeu salahna urang sarerea. Anu airna raja kasih sobar tawakal ka Allah, terutami ngalaksanakeun ibadah nyatana salat. Sebab salat la kabiratun berat hawana ila 'alal khashiin, angin jalma anu husu anu kenging pitulung ti Allah. Barang telami amprok jeung sudagar eta raja kasih di tengah-tengah leuweung. Raja kasih teterang lamun yen eta teh sudagar, sudagar oge teterang lamun yen eta teh raja. Teras ditaros ku raja kasih, ari anjeun teh aprak-aprakan ka leuweung aya naon, asa ku banyar karang panglayungan anyar pinangi. Di mana anjeun kawit dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan anjeun? Di mana lemur anjeun? Di mana negara anjeun? Coba terangkeun ka kaula. Oh, cek sudagar. Anjeun lamun hayang nyaho, kaula teh sebagai pedagang besar. Tempat dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan kaula? Nagara Kasih. Ngan ayeuna di Nagara Kasih keur kacobalong. Ya negara direbut ku Raja Kosal. Ieu nu jadi bingung kaula ieu. Ngobrol we teh sudagar teh nyaho eta Raja Kasih, Pak. Ya si rakyat can nyaho kana rupaning raja. Hiji sudagar can terangin. Oh, jadi anjeun teh rahayat Nagara Kasih. Kumaha anjeun kira-kira nalamun dirajaan ku Raja Kosal? Suka keneh paeh cenah kula. Kula cinta deudeuh ka Raja kula Raja Kasih, Pak. Memetak kula sanggup leleuweungan. Malah harta kakayaan kaula teh dirampas ku Raja Kosal kabeh. Oh, dirampas. Hay maneh? Ditahan cenah, Pak. Jadi raja teh ngobrol jeung sudagar, dirampas harta kakayaan kaula malah kula dirante ku Raja Kosal. Etar sudagar keukeuh teu nyaho karupa raja, ngobrol we salila-lila. Ceuk Raja Kasih sudagar, sajabati anjeun riwayat anjeun teh kitu, kumaha ieu masyarakat nu aya di Nagara Kasih ieu nu di lemur-lemur di pakampungan? Waduh Gusti, waduh Bapak,
masyarakat nu aya di lembur-lembur negara kasih, malah raja ngebabagikeun duit ka masyarakat supaya rahayat tunduk taat ka Raja Kosal. Sajabat ti ngebabagi duit eta Raja Kosal ngayakeun pesta apa? 7 poe 7 peti. Ngayakeun pesta, rame eta pesta. Kasenian rupa-rupa kasenian dipanggil. Pesta 7 poe 7 peting, aneh pak. Rahayat hiji ge eueuh nu hadir, eueuh nu datang. Waduh, bener. Jadi keurna raon bae eta rahayat. Sakitu ramena pesta 7 poe 7 peting, kasenian sagala rupa aya, sudagar. Sapangnyaho kuring pak, barang dikontrol ku Raja Kosal, irahayat keur nongeng ceuri kabeh nyeung ceurikan Raja Kasih anu lolos ti eta nagara. Kabeh mika cinta tu mika dodeh pak ka Raja Kasih mah. Sebab Raja Kasih mah mawa kana jalan kasalametan dunia akhirat ka masyarakat. Ngoceh we teh sudager. Teu nyaho lamun eta nu nanya nu ngobrol teh raja. Ayeuna maneh aprak-aprakan ka lembur nek naon yeuh ka leuweung yeuh. Yeuh, Pak. Kulantaran harta kakayaan kuring dirampas ku Raja Kosal. Ye kuring teh susuganan yeuh. Sugan kapulangkeun ye modal kuring teh modal yeuh anu dirampas yeuh. Pan Raja Kosal ngayakeun saembara ayeuna. Saha nu bisa nyangkalak Raja Kasih atawa mawa rupana Raja Kasih ka raja bakal dipersen diganyar naon kahayang baris diturutkeun ke Raja Kosal. Itu saembarana teh. Jadi kula teh susuganan ayeuna pa yeuh aprak-aprakan ka leuweung. Sugan we kapangih ka Raja Kasih. Kukula rek di bawah hayang nyahotak ka Raja Kosal. Leuheung meureun kula teh kapulangkeun modal. Oh kitu. Teu nyaho eta Raja Kasih nu ngobrol jeung maneh. Tah ayeuna kieu ceuk eta si Raja Kasih anu teu dikanyahokeun ku sudager. Ayeuna kieu, Mang, sudagar. Ayeuna kula oge hayang nyaho, sanggup kaula. Maehan Raja Kasih. Oh, bener sanggup, Bapak. Ih, sanggup. Asal kaula nyaho, kumaha perjanjian perbanggian raja. Yeh, kudu hartina nu bener cenah kitu. Ulah engke waktuna meleset. Kumaha janjina? Huruf hitam di atas putih ceuk budak teh mah. Tah kitu tah kaula teh. Sebab kaula teh boga pedang si ati-ati. Sanggup ye kula. Tah cek sudagar ayeuna kieu lamun maneh sanggup yuk urang menghadap Raja Kosal. Akhirna pak, eta sudagar jeung Raja Kasih runingan ngayakeun musyawarah rek menghadap ka Raja Kosal, sanggup ngayakeun ma Raja Kasih. Kaputusan sudagar nya eta musyawarah jeung eta jalma padahal eta Raja Kasih, sanggup ngayakeun Raja Kasih sebab kagungan pedang si ati-ati. Tah ayeuna kieu sudagar kula rek ngarupakeun dukun ye. Maneh nu mawa ka raja nya? Bener. Maneh ngarupakeun dukun. Anu akhirna bojona I Raja Kasih hoyong ngiring. Sapangersa nu jadi caroge. Saur I Raja Kasih geulis. Urang masih keneh aya dina urusan perang.
lain akang teu hayang kailuan kudu jadi bojo. Wayahna we sing sobar sing tawakal ka Allah. Ieu cen aya kaberesan. Tah anu akhirna nurut bojona. Kaluarga manehanana nurut. Akhirna kawitna mah salah paham naon sababna iraja mung katuturkeun ku kaluarga sorangan. Teras eta raja dipariksa ku eta raja. Pala saderek sabab eta sudagar sanggup neangan raja kasih. Barang eta sudagar mawa raja kasih ka karaton raja kosang. Dedeh teuing eta sudagar bari ngar bae lantaran dunyana dirampas ku raja kosal. Barang datang eta sudagar ka raja kosal sambil ngar bae di perjalanan manehanana. Aratoliba dunya wa intola umruhu wa nala bina dunya sururon wa an'ama. Upahan maneh we ta sudager kabanin bana bunya nahupa ako mahu pala amas tawa makod banahu tahadama. Barang dongkap ieu sudager ka raja kosal anu akhirna eta raja nanya ka sudager mana ieu raja kasih anjeun janji bisa neangan ka raja kasih kahayang kaula bakal kahayang anjeun bakal diturutkeun ku kula naon kahayang anjeun. Punten Gusti antosan heula sakedap sebab abdi mawa hiji dukun anu bisaeun nerangkeun raja kasih bisaeun newak raja kasih. Mana dukunna bawa ka dieu bawa-bawa. Anu salajengna raja kasih dicanak kapayuneun raja kosal mangga Gusti ieu teh nyangakeun ieu dukun anu baris nerangkeun kahayaan raja kasih nu bisa neuwak ka raja kasih. Oh bener sudagar ieu jalmana ya sumuhun Gusti. Hey bapak coba bener maneh bisa newak raja kasih sanggup Gusti asal janji-janji Gusti anu tepat ka abdi kalayan disaksikan ku sakabeh pala menteri disaksian ku sakabeh rahayat lamun bener Gusti hayang nyangkalak hayang kapangih jeung raja kasih abdi sanggup. Wah bener buaya. Tah sakabe menteri rahayat saksian lamun bener ieu manusia bisa mawa ka raja kasih sebab kaula kapiran jadi raja ogi lamun can paeh raja kasih kaula moal diturut ku masyarakat pamerintahan moal teu beku sebab rahayat kabeh cinta deudeuh ka raja kasih bae. Aina saraksian ku kabehan lamun bener ieu bukti pamenta kaula raja kasih diayakeun kahayang ieu si dukun ku kaula rek dilaksanakeun nek diturutkeun naon pamentana saksian ku anjeun anu aira raja kasih terus terang blak-blakan anjeun lamun hayang nyaho tah ieu teh kaula maraja kasih. Daye. Tah ayeuna geus dirupakeun raja kasih teh ieu. Kumaha ayeuna kahayang kaula rek diturutkeun?
Waduh, bener. Ayo, cek Raja Kosal, Raja Kasih, horeng anjen rupa Raja Kasih nu dipake ka cinta ku rahayat. Kabeulit janji-janji raja. Lamun bener ayeuna anjen Raja Kasih, bener jadi kahayang anjen kudu diturutkeun anak itu meku kaula. Jadi hayang naon atuh anjen? Kula lain hayang perang. Kula lain hayang namahan kana ieu nagara. Tetep kaula sanajan boga rahayat, asal dibawa kana jalan kasalametan dunya akhirat. Kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salogak. Kacai daek mararani, senang kaula. Kadarat daek sarolat, rahayat kaula supaya salamet dunya akhirat. Kula lain hayang namahan kana nagara. Kula lain hayang perang. Kaula menta dunya nu mangpaat, lain menta anu teu mangpaat. Raja Kosa, pamenta kula, iwati kudu masrahkeun anjeun ka nagara ka kaula deui, supaya anjeun masrahkeun ieu nagara ka kaula. Sebab asalna ge ieu nagara kaula. Kula rajana, jeung kula dipake ka cinta ku masyarakat. Tah sakitu kahayang kula. Init anjeun ti ieu nagara. Paladirin I Raja Kosal ka benung sadayana, ujah-ujah nangis teu bisa bergerak. Ngabangingik Raja Kosal teu bisa bergerak deui. Kulantaran geus janji ka sakabeh menteri, ka sakabeh rahayat ieu teh bakal nurutkeun ka hayangna. Anu akhirna I Raja Kosal leuleus sakumaha kapu ka ibuna. Kalayan masrahkeun deui nagara ka nagara kakak ka Raja Kasih. Sadayana malah masyarakat bungah anu daya hinggana. Raja Kosal cunuk kana waktu ninggang kana mangsa, sapara kanca manehanana mulih deui ka nagara. Tah kitu kulantaran pitulung ti Allah mapa. Raja Kasih tanpa peperangan masyarakat, alhamdulillah siling rangkul jeung kabeh raja. Jeung eta raja lantaran nu cinta nu deudeuh ka eta raja, masyarakat kangen raja kakarak mulih. Teras kaluarga raja kabeh paturun deui ka kota. Alhamdulillah Raja Kosal parantos mulih. Mulih ka jati mulang ka asal. Asal anu ngarajaan oge Raja Kasih, ayeuna mulih deui Raja Kasih deui. Tah masyarakat teh pala saderek nyangkin tangtrem, kalayan nyangkin ayem. Pembangunan nyangkin meningkat. Alhamdulillah masyarakat kabeh bergerak. Ngabogaan rasa syukur kana kanimatan ti Allah. Ieu raja bisa mulih deui ka nagara. Kalayan cita-cita laksana, musuh anu zalim, musuh anu hasud, musuh nurek ngaruksak ieu nagara, parantos mulih deui ka nagarana. Kitu kakawasaan Allah. Pitulung ka manusia nu sobar anu tawakal. Tah urang oge pala saderek, sajroning aya di nagara Republik Indonesia ieu, ieu ngan ukur dongeng. Oge aya picontoeun urang sarerea. Urang sabagai masyarakat, rahayat nu pangleutikna, ulah di dunya balangsak ke di akhirat balangsak. Bageraklah, bangun ieu nagara. Ramati ratahayu, sangkan urang baroga amal, babarengan salamet dunya rauh akhirat. Sing nyaah ka para fakir miskin, sing bisa ngageroh ka masyarakat anu leutik. Ulah wauh ngan ukur jeung nu beunghar bae. Tapi rata-rata nu beunghar jeung nu beunghar mah sok nyobat. Tapi sanajan jeung dulur sapeujit, urang teh sok boga adat teu wauh ka dulur nu susah. Ieu sipatna manusia. Lamun aya jelema senang mah sanajan lain dulur sapeujit, katenyo ti jauh keneh rek nyaba, mani ribut mener-menerkeun korsi. Teu boga susu ngaduga-dugakeun maneh meuli susu. Padahal jelema nu beunghar disuguhan susu moal atuhun.
sebab di imahna loba minuman anu leuwih utama, leuwih alus. Tapi lamun datang dulur urang anu susah, daripada mener-menerkeun korsi, kalah ka amanat ka pamajikan, bejakeun aing eueuh, kitu sipatna. Tah pala hadirin, anu mawi ku aya nemi ka deudeuh mikanyaah ieu Raja Kasih dipake ka cinta ku masyarakat. Anu di aya di nagara eta Kasih, sanajan Raja Kosal gagah rongkah, tapi tetep teu aya meunang pitulung ti Allah Subhanahu wa taala. Geus kudu syukur, uskuru ni'matallahi alaikum wa in ta'udu la tuhsuha. Kudu syukur maraneh kabeh kana nikmat ti Allah. Ieu nikmat ti Allah lamun rek diitung geus moal ka itu. Tah sakitu robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sakitu ieu riwayat Raja Kasih, mudah-mudahan aya hartikeuneun urang sarerea. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.